Keluarga besar. Hop. Badai lagu naon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh didi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 200. 200. Anu bade kasangkeun nyumbang lagu ka dunungan istri ka dunungan pamgeut. Dupi laguna. Naon cenah tah Abah? Bade laguna naon Abah mangga? Laguna teu. Laguna naon teu? Halus. Laguna teu nu halus. Nu halus lagu. Lagu mah ar halus Abah di mana-mana ge. Sadaya lagu ge halus. Kaget kuring duh. Ya Allah. Iya nyawa nanti sing caket Abah. Lambei nanti lambei. Lambei. Hari Abah waosna kamarana Abah. Oh gandeng. Aduh Gusti Allah. Hop. Cicing wandai cicing. Haci. Aingan artis teh ngadeuleu bae beungeut aing. Masing horeng. Oh, ompong. Sanes ompong, Bang. Sing horeng Abah teh keur ngora nama ganteng. Pang kadieu nyawurna tapi ka kupingeun bisa dayana. Pang Asepna sa Indonesia Raya. Astagfirullah sa Indonesia Raya sebab kumaha moal mendak deui nu kieu. Anu kada kasangakeun nu pilaguna Bang Bung Hideung digantos bae ku. Ku kuruyuk. Kunaon de? Ku kupu. Eta Abah rek nyanyi naon? Pilihin plan kieu ai Abah. Beunang diganti Pak Ade. Hah? Hop sia, daripada dicarekan ku Pak Ade. Abah mah enggak bae pilih bade nyanyi, mangga syukur nu aya. Cuna mah meni kejem lalaguan teh mani. Meni. Meni inget jaman baheula nya. Duh kada neng macan lahir baheula mah. Kakara kamari lahirna ge. Ai datang ka dieu mah tebek bae teu. Paroho he. Paroho. Nya ngadak-ngadak naon eta Abah ngadak-ngadak poho. Ningali nu gareulisnya. Parawan kabeh bah di dieu mah eueun urang daan, parawan. Nya beda-beda. Beda-beda. Aduh, Gusti Abah. Ya teh urang tarek nyanyi, tarek ngabodor Abah judulna ya teh. Sing para rugu. Gusti nu Maha Suci. Hai Maha Suci. Hai. Abah mah ningali reueus bae, neng gitu. Hai. Aduh. Hah. Eta titi tadi teh kode teh hupap-hupap ai Abah kadieu tarek naon sabenerna. Oh iya Bang Bung Hideung. Hus, jarempe, jarempe. Bapak hajat. Kadieu rasa eureum. Dawung, dawung. Bapak hajat. Ya Bang Bung Hideung adadago. Alah. Sok enggak bajat. Musikan top, Pak. Gua hitung-hitung Bang Bung Hideung bae lah. Oh, ih, da tiasa nganggo musik ge, Pak. Tiasa, tiasa bade. Bade nganggo musik sakedik. Gendang we gendang, gendang. Padu dikenterengan bae. Oh, padu dikenterengan bae. Oyot ruh kari oyot mani. Gusti. Sampai naon? Sampai kadenge tabuh nya pasti moal kadenge nu ngawih damik jauh di dieu. Heuh moal. Tah di dieu abe kadangun. Na ngawih di demikna. Oh iya teh pandeuh. Aduh. Anui. Itu. Oke, yuk. Yuk, Pak Hajat, wurr.
taring ulah ngomong. Hai. Mungkin okay, Bapak Hajar teh duda. Kumaha abah sing tarik? Bapak Hajar teh duda tepuk ka rubiah. Ayo itu teh Ibu Hajar teh nuju calik sakitu geulis nari abah. Anuwi. Meni paur murang kita waos tinggal hiji teh nya duh. Disebut sinden, sinden mah di mana mana gak mama sinden, kio mah gelis kio mamanya sinden, ay poho, arang ulin jeng nuki yo, aduh. Hejo nolna aya opat. Kusaha? Hei cincin jang mali comrok. Anu. Aduh. Eta si abah itu tadi undang kuan duit kuan. Kebalik duit aing. Dia kan embung mah abah tadi kan. Atuh di embung. Aduh. Cincin itu kita istirahat tukang goongnya. Anu.
Anduin ya Allah ya Robi. Kemana Mang Erik nyanyi di jeng Rubiana benar namanya? Mang Erik. Nama jeng Rubi. Rubiana. Lain di mana-mana ge asana teh lamun nyambat bapa anu, ibu anu, na ieu mah bapa anu jeung Rubiana. Nah. Oh di kampung. Asana teh kota pada hanten teh, Bah. Iya. Panganten, panganten, Bah, panganten tuh. Panganten loba duit. Kumaha, Bah? Kumaha ieu teh? Cong kunu kieu panganten mah. Kunaon? Lantaran budak ngora kene. Kunaon panganten? Oh, budak ngora kene. Tah, kitu ame tarik sok. Laguna hoyong naon cenah ka panganten? Anu bade kasangkeun kanggo panganten. Husus. Hususan. Il hadrati. Henteu. Oh, henteu. Hususan. Bari jeung meuni ngepris. Hususan. Asana teh poyan teh usum hujan abet ngaruinya. Biasana kahadangan ku huntu. Tah, heeh, aya ayeuna. Oh ngepris. Aduh. Tuh tuh rek nyawer itu. Tuh neng tuh pada nyawer tuh. Sok nawar lagu pelakat. Heeh sok ngawi abah nampe nyawer. Ngawi. Ngawi heula atuh gawe heula. Heeh padu bae sok kos tadi. Aduh ala yeung gitu teh sok. Ala yeung eta ala. Anduing, anduing. Sok tuh endongan, endongan. Milih ganggu skop dah 2000-an. Aduh. Kumaha kumaha. Oke 2000 20.000. Heeh, sok abah kumpulkeunnya lumayan kok meser bako. Ini sahate, nyebut bako. Sahate. Sahate nyebat bako. Enggak, neng bade majang sok ka dieu. Sok ka dieu. Cici kurima keur keur balanti. Abah mah 2000-an wayahna kurima nu ka gede. Aduh, laguna naon deui sok? Dilajengkeun. Milikna keralus bae. Cicing orang ada carekan, kuring ada carekan nate. Hai! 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 Kita reku kumaha nih tadi sekia tanya. Nya? Kumaha ya? Abang, kumaha bang ya? Anduing deh tuh? Anduing deh tuh? Oh saurang deh tuh nyawa arana? Numana, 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 tuh apal namina. Mamang Komar. Ayak itu. Mamang Kompaku. Aduin. Aa Komar. Sarang abahku. Tadi ye. Hula. Heklah sorangan bebasnya. Neng narek salik. Neng narek salik. Ih abah mada kuring ngatakan kapa bawa nini nini. Urang teh ngorak kene kana ka bapawan ini. Kadeuleun ka andap teu kan beungeut uing. Ana pana ka andap ulah ka beungeut. Terus lamun abah ngajak ngomong kuring kieu wae. Aduh. Panganten, panganten tuh panganten acan, panganten. Entos. Encan, encan. Pakuwu teh acan. Keur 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 mola. Keur ngok. Keur ngok. Kadieu heula sakeudeung pangantèn pamekeut. Duh, kesel. Kadieu heula sakeudeung ieu bapa ompong adadago pamekeut. Buru-buru keseleun ieu sinden. Pak kadieu, Pak. Aya sinden manica ngogo kawa sinden. Naon abah teh nyaur teh sing puguh? Adadago duit. Da kumargi pangantèna nyujuh sibuk abah. Pangintan moal tiasa kapayun gitu. Syukurin moal kapayun mah. Mohon dipungkas ku bilahi taipo. Bilahi taupik. Bilahi taupik. Dipungkas ku. Dipungkas ku. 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 Bilahi taupik. Bilahi taupik. Wal hidayah. Wal hinayah. Hidayah. Hidayah. Wassalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Barokatuh.
Tos cekap pangitan hatur nuhun abah. Hatur nuhun kangge abah ogo. Ada bertos ngiri kaulani dienya. Mohon ayah Mang Rupi sekedik ya. Selingan pangitan bodoran lah gitunya. Katingali jiwa senina, katingali jiwa semangatnya masih 45. Karena musik sifatnya universal, tidak mengenal usia, siapapun itu yang senang, yang suka, luar biasa nih ya.